Dinten abdi hapunten, tiluhur seusap rambut, dihandap sahibas dampal. Ieu abdi anu kantos ngaheurinan rahim emak, emak anu karepotan, nyangigir lain nangkarak salah, dicandak berat ari di kantun piraku. Wa waswainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisalhu fi amain anishkurli wali walidayka ilayal masir. Emak abdi anu pura ngabarubahkeun cipanan emak ku abdi disadap dugi ka hapa. Abdi anu pura ngukuntit namih kapusing dikawit alit dugi ka wanci kiwari. Mun siang alim paanggang nogel monteng dina cangkeng mun wengi dengari jemput. Emak abdi nu sering cerik-jerit mepeskeun jempingna peuting ngoceak dadak disambat. Ku emak abdi dirau, ku emak abdi dipangku, ditimang di ayun ambing, dicium, digelentoran, direnang deui endog bebeureunan. Gerentes sanubari emak ku abdi jelas ka kuping. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Wungkul ka Gusti, abdi nitipkeun ieu pun anak, mugia jadi jalmi anu waluya. Emak, dinten ieu abdi ngawitan nepe hamblan prarampi, ngaros lewang, ngalong kewang, rumaos teu tigin kana owadi tuledar kana papat. Anaking jungjunan kalbu, hidup entong loba wakca dakalah nambahan rampisak. Insya Allah hampura jeung piduati emak teu kudu dipenta. Anaking emak teu namrih panyait, emak teu malar pamulang, estu ridho sejak lalanjang. Jung ku emak didoakeun sing pinanggih jeung kabagjan dunia akhirat. Anaking gira cengkat ngangkat sirah, gira menta hampura ka bapa. Bapa abdi nyanggakeun beheung tek-teukeun dikorok-gorokeun, suku genteng belokeun, abdi nyanggakeun sadaya-daya, rumaos tukang wang pelang, bedegong tara turut kana papatah nu janten rama. Bobot pangayon aya di salira bapa, mangga sadaya-daya abdi teu weleh nadapi doa, sangkan hirup abdi salamina dina ridho pangeran. Anaking beral gerak ngojayan cita-cita dina dasar niat anu hade dipasiep ku takwa ka Allah azza wa jalla. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Anaking ayeuna hidup boga kebeung berat dada, beral gerak ngalengkah sing tatak dibarung ku tawakal anu ngayuga. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Bapa jajab ku doa, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Beral geura menta hampura jeung doa ka indung bapa anjeun anu anyar. Emak, ieu abdi putra nu enggal, hoyong doangkeun putra mamah, ulah disaha-saha, nedapi ulang sareng piwuruk ti emak. Sangkan abdi tiasa sasarengan sareng pun bojo, sareng pun lanceuk, kalayan aya dina mawaddah warahmah. Anaking anak emak, anjeun geus jadi anak emak. Emak bakal mikanya ka hidup, emak moal ngawilah-wilah mihape salaki anjeun, mihape pamajikan anjeun, kudu babarengan dina katakuan ka pangeran. Beral geura menta doa ka bapa anjeun. Bapa, ieu abdi putra nu enggal, mugi katampi janten putra, supados abdi tiasa sasarengan sareng pun bojo, sareng pun lanceuk, ngambah sagara rumah tangga, tur dugi kana cita-cita harapan sadayana. Beu anaking, kabeh oge anak bapa,
Insya Allah sekamampuan Bapa rek ngabimbing ka hidup, Bapanya ka hidup. Lantaran hidup nurek mulikeun lalakon Bapa kaharep. Bapa ngadoa jang sararea. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bral, gerak cengkat, gerak tandang makalangan, sang harapan sagala bakal datang.